Anjog ka Paguron Macan. Kumaha carita salengkapna? Urang Ya teh, aing mah can ngalaman ya, can ngalaman ku ucing ku ini aku. Aduh. Teu nyaho keur gabut di pamajikan. Waya kieu can moal-moal. Ini ti isuk keneh. Ngomong edek ngarit teh kunder. Jeung ieu murid. Oko dek latihan. Waya kieu can moal-moal. Umar! Dedi! Siap. Mau guru. Astagfirullah. Jeung mana mana eta teh lima perkara keur manuk kitu. Apa nanti mikro lenang heula di kebon. Ah, simpan buru-buru ka dieu. Arek naon ayeuna guru ngobrol. Astagfirullah, pada latihan. Mana rek salat waya kieu. Latihan naon? Toka grup. Latihan Aing naon? buka buru. Jurus, Tah, jurus. tingali. Silat. Siap atuh. Aduh. Boga lima we ku aing ge Henry kabeh geura ieu. Matak sing tekun diajar teh. Kudu gaya gue. Tingalikeun tah. Gaya naon eta guru? Astaga. Nggak tahu. Bagus. Pinter. Ieu teh gaya Ciribel. Oh, lahir sama lepas. Tingalikeun. Anu dia jurus muter, ayeuna jurus dialungkeun bisa nancrep. Si tekun hayang bisa kitu teh. Apal jurus-jurus kudu apal. Sok jurus naon wae? Aya. Tah. Jurus naon eta? Cikalong. Cikalong. Terus orai. Orai. Manuk. Aduh. Kadua. Aduh kadua. Oh gitu. Jurus naon eta? Tinggal merenyengna. Cingekeng. Kieu teh. Jadi mun aya nu ti hareup edek kieu teh bisa dikitukeun kibat Nincet. Nincet. Nah, berarti kedua, anu katilu. Nu katilu. Naon eta jurus naon? Cikopi. Ari sugan teh mau kalah. Berarti nu katilu. Lain. Cikopi. Cikopi. Anu kadua cingekeng. Cingekeng. Anu kahiji Cikalong. Cikalong. Apa kena cobaan ayeuna jurus anu kahiji? Mau nanya heula ka ieu. Naon? Kahiji? Cikalong. Saya dua bareng. Ya, bareng. Jurus naon heula? Cikalong. Nu kahiji. Aku guru teu katingali aku. Oh, ya. Betul. Aduh. Kuda-kuda sing bener. Naon? Kuda-kudana. Teh kudu dites heula kuda-kudana. Nya. Apa kuda-kuda? Tong beuring kuda-kuda, mending-mending abdi apa? Nu kumari mending-mending. Kuda-kuda sih kuda-kuda. Cing, kuda-kuda. Tes heula. Ku murid kadua. Kuda-kuda. Ku Umar. Kuat yakin? Kuat. Yakin ya kuda-kuda kuat? Kuat. Sok. Tingali. Manya, manya. Manya kuda kudu dikadieukeun. Kok kuat? Ai kuat mah kudu dicekalan kieu tingali tah. Tingali. Contoh. Tah. Sit. Tuh. Kudu kuat gitu atuh. Kudu ku urang ya mah di ieu anak. Siap. Kuat ya kuat. Naon kitu guru mah. Ayo ngajaran ieu ieu nyawa atuh. Cing caringcing pageuh kancing, cing sarikset pageuh ikan. Jadi ulah pedah ieu wae, urang fokus ka dieu. Ieu ge kudu fokus. Tingali tah. Tingali tuh. Set, set, tah. Set. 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 Ah, tingali. Gampang. Paham. Siap. Udah kuat? Kuat. Yang benar? Benar. Benar? Benar. Udah makan minum stamina? Belum. Belum. Siap. Sit. Yakin kuat? Sit. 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 Naon guru ieu atuh. Jadi kitu atuh. Pokona mah sing caringcing. Mana sagala kuat lah. Yakin? Yakin. Yakin kuat? Yakin. Jurus nu kadua. Oh. Nah, euna beda. Euna beda. Hayang. Hayang. Euna beda. Hah, tos kieu kumaha guru? Hah? Tos kieu. Kalem. Aduh. Kalem 2 jam mah. Aduh. Sok, lain melong wae ah. Geus? Geus. Siap. Yakin kuat ya kuda-kuda? Atos. Bener? Atau apa tadi entos? Bener. Halus. Guru mah cadel. Hah? Cadel. Lain cadel aya nu kitu. Cawokan. Berarti nu kadua tah anu ben sabaraha dia ayeuna sabaraha ayeuna? Katilu. Katilu. Eh, katilu kadua. Heeh, katilu. Itu teh naon? Cikalong. Lain Cikalong tuh nya. Cikopi. Karek dibere 3 jurusan geus lemot. Lemot. Kopi, kopi sih tah ulah ieu wae ieu tah ajaran. Make roti saeutik lah. Kikan Cikopi kumaha gerakanana. Guru, nah gerakan Cikopi kumaha ke ieu na Jawa ieu na. Coba lamun jurus Cikopi, urang bisa aya nu neunggel ti gigir bisa bari kieu kan. Ngadal Cikopi kudu dinikmati. Sok coba. Didinya coba. Neunggel ka dieu ka guru neunggel lewat Umar Dedi. Sok. Tuh. Tuh. Cikopi mah beda. Aya neon. Naon ari bebeb. Aduh, abah, abi Gusti nu agung. Saumur nyuhun hulu kakarek ayeuna, munar sabar aya anu markot. Astagfirullah. Dibejakeun pamajikan jawara teu? Boro-boro poe boro-boro inget ka abah, abah ka Astagfirullah kasalaki. Siapa? Ah, siapa yang udag-udag? Ah, siapa yang udag-udag? Wah, saya nu samana. Jawara edan pokokna mah Gusti. Ngawas edan. Eh, jawara edan. Oh. Di Oh, edan. Edan. Naon wae anu kacabak amu. Karek baju hungkul jawa baju Kan bae baju hungkul mah. Oh, dah anggar aya ku batur mah datang ngeunah datang muhrim atuh Gusti. Ai ku abah ngeunah kitu. Bara-bara. Bara mana ayeuna? Di mana orangnya? Orangnya di mana? Orang. Orang. Aduh, salah ngomong di wae aing. Eh, boleh tarik cuma salah. Naon? Ih, majikan abah teh. Ieu tingali mah tah. Iya, yang udah-udah saha? Jawara. Jawara. Oh, orai jelema. Orai. Oh, bejakeun tah. Kabejakeun tah kadinya. Kan geus laporan dia teh yang di pangalaman. Maneh sebagai murid duaan umat tadi. Susu. Di mana? Anu dek merkosa. Yo, yo. Kalau ini mah saya emang nggak tahu ya. Ini jawaranya. Jawara ya aduh dek kan kana mah. Wah. Maneh sebagai kamu murid ngetawain apa? Astagfirullah. Sini kamu sini. Lieur jelema teh kabeh ngalawankeun kamu. Naon mana seuri? Mana naon? Ah, hayang seuri abi. Murid, murid kahiji ieu. Aduh. Seuri. Mana yang seuri ke naon, Bang? Henteu urang mah. Abi yang seuri ke naon? Kamu apa tadi ngetawain? Nah, yang seuri urang mah. Eh, ada apa kesini kamu? Eh, saha nu paling kuat di dia? Tah. Murid kahiji. Kahiji. Di perguruan. Ah, lawanan heula anak buah guru. Saha? Ngagadabah tah. Istri guru encan moal ngagadabah oge abah moal naik. Acan. Masih teh entos atuh. Lain dibikeun sakalian atuh. Abah kumaha atuh dibikeun? Apa kamu? Kira-kirana maneh nguntup gitu? Alah tah. Moal di deuleu. Memang geus boga ilmu naon di dinya? Moal di deuleu. Bejakeun ilmu ti abah. Aya Cikalong, Cikalong. Aya aya Cinaten, eta aya Cikopi, ai Cileuh aya teh nya. Aya. Can bejaan juru Cileuh. Kali kieu tah. Ya saha ieu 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 wa. Ah, kurang heula. Wani ka dieu. Ora wani dening ngopo? Sakarepmu aku lah Deni. Yoi. Naon yoi? Heuy. Yoi. Yoi. Oke, bener. Iya. Wani siap. Mundur. Lah. Cinil, cinil, utik kucil, cileuh. Eta teh bieu murid nu kadua. Mana nu kahijina? Hayang apa lu kahijina? Dedi. Maju. Maju Dedi. Tong kaseri. Tong kaseri. Mana emang lain tukang gelut? Pantes lagi mana mah dagang bandros, tukang lebu. Ah, yang ngajaran we, ngalawan man bandros. Sugan payu bandros mah. Boga ge jurus. Henteu mungkin. Sok. Guruna ka dieu. Guruna ka dieu. Aduh, apa kumaha urang? Alam. Dua murid geus eleh kabeh. Bakal selamat abang. PHP-keun ka murid. Keun murid oge murid oge da hayangeun. Mah teu rupa. Hayang hayang mah ngajaran. Montok, tenang. Kalem. Lawan abah. Engke penting oge kebaturan keneh. Tenang abah. Guru, buru itu ge culageng. Lain culageng. Cineten. Lawan guru. Oke. Pasir Impul. Ah. Ka Cigaruka. Iya. Sanajan jago. Sanajan jago moal ampun-ampunan pasti kacuga. Ka Pasir Impun. Ka Gede Bage. Terus naik ongkot anu pink. 3.000 ongkosna. Eta mah dongeng. Penting mah pantun. Tukang bilik. Ah. Rek meuli bonteng. Iya. Ini ta Ka material. Nya. Berarti salah kan? Salah. Meuli bonteng mah kudu ka Ka pasar. Benar. Wani kitu bisa ka urang. Wani ka Ciwao. Naik andong. Terus kuduna naik beca. Ai beca jangan naon, jangan angkut naon. Ngala ganas atuh. Nah, sabab ngala ganas? Kan ti Subang. Memang jang naon maneh? Dek ka Ciwao. Rek naon? Ka pasar. Rek meuli naon? Dek mawa ganas pan tadi. Ah, tak kusangka tak kuduga. Naon? Nyuhun carangka budak kuda. Murid abah. Murid abah nu kahiji. Abah, abah, abah. Hah? Jadi ku amu sisiniran masalah pantun mah jangan ditanya. Naon sia maneh? Rek bantuan pantun sia Juri. Rek bantuan. Sok hayang nyaho. Cikaracak nyang batu sia belekok. Heeh. Laun-laun jadi dekok sia. Saha nu dekok? Sia sia teh. Aya cak-cak dina huntu. Bener. Si lain udah cabang. Teh nyambung. Teh nyambung. Wah, wah, wah. Nah, itu bedok penok itu. Sanajan ponok lincah. Jadi budakna geus tilu. Ieu ge panjang genyah. Berarti aing jawara tah. Anu eueuh nu ngelehkeun sok saha deui? Engkong maneh, guru maneh, keluarga maneh kabeh sok singareupeun ka dieu saha deui? Eleh kabeh ku aing mah. Aing rek ngajajah ayeuna ka daerah Kampung Legok mun teu selamat cenah ya jawara yang nyawa rek dijajal. Wah. Mana euy? Salah, salah ieu mah. Siap. Wah. Penasarannya, tonton wae bagian selanjutnya.